Balak balabar kawat burinyai, sejumlah warga di Dusun Kolewang RT Hiji RW 13 Desa Sindanggalih Kacamatan Cimanggung Kabupaten Sumedang, giat gawe bareng, ngawangun sasaksa mentara tina awi 3 poe katukang, dina dinten Jumaah Ping 11 Februari 2022. Gorong-gorong nu ambles teh, aya di luhur Jalan Sindanggalih Kacamatan Cimanggung, nu nuju ka Mekar Bakti Tanjung Sari Kacamatan Pamulihan. Kapala Desa Sindanggalih Edi Setiawan SH, nalika ditepungan tim balabar kawat burinyai nyebutkeun, yen amblesna solokan eta, lumangsung dina dinten Rebo 8 Februari 2022, jam 17.20 waktu Indonesia Barat. Balukarna, jalan alternatif anu jadi panghubung antar kacamatan, kungsi lumpuh total sarta teu bisa diliwatan ku kendaraan roda 2 atawa 4, tapi berkat gawe bareng warga jeung 3 pilar desa, sementara nyieun sasak tina awi supaya bisa dipake ngaliwat motor. Edi Setiawan mitutur, rea warga Kolewang jeung sabuderenana ngagunakeun jalan desa eta, saperti masarkun hasil tatanena, atawa rek digawe. Ku kituna kajadian ieu warga kapaksa ngaliwatan jalan Simpang Parakan Muncang, sarta asup kawuwengkon Desa Pamulihan Mekar Bakti kalayan jarak anu cukup jauh. Edi Setiawan ngembohan, gorong-gorong eta geus dibebenah, margi upami diantep lami teuing mah, karunya ka warga, kagiatana pasti kahalangan. Bebenah gorong-gorong ieu bakal sagancangna, dibenerkeun ku anggaran tina dana desa salianti swasembada masyarakat. Sakitu nu kapihatur ti Langit Cimanggung Kabupaten Sumedang, Zaelani kalawan balabar kawat burinyai nu ngamancanagara, ngabewara.